we dielapan mobil teh cing atuh we geus beunghar mah ganti mobil teh ieu nu kieu hayo we dielapan anjing. Paket. Oh ganti mobil teh atuh. Oke. Geus jadi obos pan ayeuna mah oh ganti mah nya nu kararieu hayo we. Ganti mobil teh. Ini ampura carinya. Ya. Ieu mah teu apa. Ini kayak ku aing ya, ieu teh ya ini si cari ya. Oh, udah kamu siamkeun. Sia. Geus, iya, tingali ya 3 bulan hareup bae nya. Ya, bener. Kumakeun. Iya, ceper. Nah, ceper-ceper juga nu. Ban. Ring 15. Nah, sunroof anjing, roof rack sunroof. Racing. Oh, jika hiji kieu nu masih kena dipasang. Ayo masih kain. Sing ganti mobil teh lah. Iya, Ayo. mobil kesayangan. Gitu tuh boga tuh siapa? Eh. Ya, karinya. Naon deui ieu sia. Ini mah atuh sia cik ngurung. Mana dek modif teh anjing ngomong dek modif ah audio mobil dek diceperkeun waduh anjing ah teh hirup cek aing teh hirup kamu siapkeun mending Goblok ngerakeun sia. Cing ngobrol nama aing geus teu geus mati dengkeun aing mah tah hayang modif tah hayang naon-naon aya nu mah nyaan. Aing mah ieu kudus banyak lantai kudus ada modif mobil antik ah Allah nu kieu nu kudus ya Allah estetik estetik. Oh estetik estetik Allah tut. Anjing sia mah. Siapkeun mending ge nu kieu mah geus. Geus mau siapkeun lah. Ya Allah. Aing mah nama tayangan naon. Atuh dikumakeun ieu. Geus kieu deuk dikumakeun. Urang mah nama geus teu muluk-muluk anjing geus capek aing mah. Aing mah beurijing permetan urang mah. Naon? Aing mah mun deuk ini teh cik motong leungeun teh bobolokot aing goli anjing. Sia mah aya.